Lo yang kiri. Hah? Iya, cenon iya. Nah imane, tara tatanya heula tuh. Iya, cenon iya. Kuya, aduh, asem kia. Jaba bau hangsir deh. Oh, eta mah cai sapaat, cai tidukun, namanya payu kawewe. Oh, paingan. Serius ya teh? Aslina eta mah, cai sapaat. Oh, ay gitu mah tuh, paingan tengena. Paragi kawewe, eta bisi mana yang payu kawewe? Payu? Cuy, tuh apalun. Bae ye dibiakeun ku aingking ame payu ka awewe. Heuh, kok bae lah. Keur maneh we da urang geus nginum tas setengahna deui pan eta teh. Oh, heeh. Nuhun-nuhun. Nuhun badag ge kinya. Heeh. Ajing, abong cai sapaat. Nya hangseur nya asem. Mani tujuh rupa rasana ge. Nuhun ya, King. Heeh. Sami sami. Lari deui aing ke olahraga. Heeh. Mun aya naon bejaannya? Ning. Moal weureuh kitu ta. Aduh, aing mah. Cing karena naon? Ya aing nyai baju. Teu kaon tal? Heeh. Teu lawang panyopetkeun lah bangku ku aing nya. Esok. Hah, supaya salila pisan kunyuk teh aing panas yeuh. Cing. Da eueuh ya aya gede gotongnya. Sia tolol pisan. Pila ku teu kaduga sakitu awak gede kieu. Gis, nang raga jiwe tuh. Nang raga ji? Heeh. Oke lah tutungguan. Besok buru wang tuari tihang nih. Cil. Da eueuh raga jiwe ge euy. Ya, misal aing ngek nanya ka Asia. Sia teh tolol bodoh apa belegum? Ayo gitu kumaha? Ya, Paisal, ya. Pengen siap ke diakun ya. Nah, terus angkat aing. Angkat? Tah, gitu ku ya, siap teh. Jadi, terus lah, ya wey. Lah, siap ku ya, belegum pisan. Mun tita tadi kunyuk, lain ngagawekun aing. Lah, siap wey, tolol. Iya sayang, ini kan lagi di Cianjur. Iya mau mandi juga tiris di sini mah dingin deh. Belum keramas. Mang, punten. Ari babakan pacetnya di mana itu? Babakan pacet? Nya. Kapal ini ditutup, teras. Oh, tapi kan ya? Mohon. Oh. Gaduh, sesepen tak? Ya, Kang Komisar sesepen mah ya. Oh, mohon. Mohon, hatur nuhun bisa nanti. Mohon, sami-sami. Mohon, ayo tipayun. Nah, mangga. Oh, ayo gitu nyaho babakan pacet, makan pacet. Oh, ayo kan dia ulin. Nyaho di mana? Lumayan. Hah? Uang mainan, bang. Goblok, kusuh. Mana kerokok? Huit mainan, payu gemoal. Ini enggak sayang, ini. Yang nanyain jalan. Panas atau mere duit, si Onyon. Yang? Ayo babakan pacet tadi mana itu? Ayo tuh, Mang, salah. Oh, goblok aki-aki nih, buka airnya mah. Nuhun, Jang. Oh, weh. Ya, pasti. Janji ngawinin kamu, asal kamu daik dicandung aja. Bau sendiri kan, Bang. Ate. Pancenakan itu, cek baru dakad itu, cenak kelewatan. Mana nyaho?
kan saya gelain orang dia atuh jang siat teh mere duit mainan deui oh. Edan teh ka aing karek oh usia uang mainan itu oh siat teh payu kumaha duh ampura mang da urang ge pamanggi tuh ing sugantenyaan ba edan well Aji, tapi nyahon ke nek kana duit mah. Gel, otak kumaha eta jalma teh? Ah, ieu sigana teh basreng teh. Oh, iya, basreng ka Haji Putri teh. Sok atuh pangmeulikeun. Awe aing ngeun basreng cil. Urang nungguan di dieu. Dia mah dicepeun. Awe maneh. Lagi bucin ya. Oke. Okay. Bae jika tuh. Oke. Kena ku aing ieu. Mang, beli basreng. Mangga, mangga sabaraha. Tayo sakieun, Mang. Lain we eta duitna. Ih, lain atuh ieu Mamang buruhna ieu mah. Ke antosan nya, kedap. Tong dilating, Mang. Soalna rusuh. Naon di melong? Naon budak leutik umbak-ambek? Anjing, manian. Jangan panggil aku budak leutik, Paman. Aku sudah buluan. Mang, geuwat atuh, Mang. Sabar atuh, Jang. Jajang, jajang. Kepin aing mah. Mamang nih dilapisan atuh. Janda kula tebih. Nuhun Mang. Yo atur ta anak buah yo. Rese. Ari lapisan di skapin. Yo, Kim. Dang si bebek nih. Kira ku 100 ribuan ngan sakieu. Si atuh nyahoan aing. Rintangan ge ieu teh bie gribut di jero aing. Ribut kumaha, Gen? Bagus mah nyaho sama budak, ieu mah usul urusan kolot. Ya aing ribut, ribut badan, mun teu nahan emosi mah aing. Duh, dalo, usia narelekeun jelema mana tuh? Acil. Si ya Acil, yo aing meuli 100 ribuan meuli basreng ka Taji. Ngan sakieu? Geus, ya abis sukana yang di mah ku aing ditang meulikeun sakolbak. Loba aing duit mah sukan tenang. Kunyuk sia, ah. Sia ngogok ka aing nyebut kunyuk. Teu nyaho aing keur emosi ye. Karena putus cinta aing teh. Teu sabar mah dibabat ku aing kabeh tadi di ditu.